Pikalima poeun di kalebaran teh astor kabeuli dapros raginang, ah sagala aya di imah teh Orson. Ari enak can kabeuli. Hah? Ari enak can kabeuli. Naon? Ari enak can kabeuli astor kitu dapros. Oh. Kalau ajang beli baju lebaran, hayang beli astor ge euweuh. Aing ari kan tahun kamari mana geus meuli astor kalau itu ari enak can kabeuli. Oh, dek pangmeulikeun XL baju mah ukuranna XL. Boborah mikiran maneh, mikiran aing ge lieur, aing ge can boga baju lebaran nu penting mah. Ah, Ayo atuh rek ka mana ieu dijualna? Rek ngajual rongsokan. Iya, sakawin-kawin kumpul. Oh, ngajual. Cicing. Ka mana ya? Mere jang abi. Lain jang abi. Hah? Anjing eta ceurik kan. Oh, jeung ieu ieu na jeung langsungna. Nuhun ya.